Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu rasulana nabiyya ba'da. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsira wa sa'ah wa may yakhruj min baitihi muhajiran ilallah wa rasulih thumma yudrikul mautu faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafurur rahim. Allahumma rabbi shrana sudurana wa yassir lana umrana wa halul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal ilman wa salamati wal islam wa sakinati wal afiyati wa rizqil hasani lima tuhibbu rabbuna wa rabbukallah hilalun khairin wa rusyin hilalun khairin wa rusyin. Allahumma rabbi sahrana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qaulana bi rahmatika ya arhamar rahimin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah ibu sadayana dina enjing ieu kembali urang sadayana parantos tiasa kumpul ngariung dina raraga nanjeurkeun ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Ngipayahan kana diri urang sadayana nambahan wawasan pengetahuan pikeun urang dina ngalaksanakeun proses peribadatan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinareng salam mugi tetep disangakeun ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kalayan perjuangan anu parantos dilaksanakeun kumantenna. Alhamdulillah wa syukurillah Islam dugi ka urang sadayana jantan pedoman pikeun urang dina ngalaksanakeun hidup jeung kahirupan urang masing-masing. Ibu sadayana alhamdulillah anu kadua panginten urang sadayana ayeuna parantos aya dina taun enggal 1443 Hijriah. Benten nyebunya antawis taun Masehi sareng taun Hijriah. Upami taun Masehi mah sok rame. Ya, di ditu bakar petasan. Kemudian enak bakar kembang api, nya begadang segala macam jika kitu. Tahun Islam jika kitu henteu jempling tahun Islam ya. Bahkan enak mah taya ngombor apa pawe obor teh aya ya. Teu kengeng karena apa ka dieu sebab menuju PPKM cenah kitu Bu ya. Tapi wes ibu sadayana kanggo urang sadayana panginten ukuran ya. Ngareah-reah ukuran menceriakan kana eta peringatan bukan satu ukuran. Ya. Sabab anu jadi ukuran mah panginten kumaha urang sadayana tiasa langkung berhijrah nya berpindah urang sadayana tina kondisi urang malas ngalaksanakeun ibadah lebih bersemangat ngalaksanakeun ibadah Allah Subhanahu wa taala. Tina urang ana hoream, tina urang kedul janten lebih bersemangat. Itu yang lebih utama. Ya. Nah, ibu sadayana kenapa kemudian kita harus melaksanakan kondisi seperti itu ya. Pertama panginten urang ningali kondisi zaman ayeuna ya sekian banyak wargi-wargi urang nya dulu urang baraya urang anu dina aya kondisi teu damang ya teu damang eta kondisi ayeuna mah malah ibu sadayana panginten ngabarkeun ka urang sadayana tingkat kematian relatif lebih seueur. Punten ya kamari enjing tabu salapan simkuring ngurepkeun dicaul aya nu ngantunkeun. Kemudian enak tabuh 3:30 ditelepon di kurai asam enggalan uy ka bumi naon sababna ieu cenah aya jamaah masjid anu bade ngantun anu tos ngantunkeun teh aya anu mimpin cenah prosesina cenah kitu pan aya ustad anu nuju teu damang pan ustad anu nuju angkat-angkatan cenah kitu ya janten ibu sadayana baru dengan sejarah simkuring dalam satu hari 2 kali kedah budak anu ngantunkeun ya. Tete ibu sadayana panginten kondisi zaman ayeuna maka panginten lamun misalna ayeuna ieu kondisi ya sekian banyak orang anu teu damang sekian banyak anu parantos ngantunkeun tidak janten pelajaran pikeun urang sadayana kudu kumaha deui Gusti Allah Subhanahu wa taala mapatahan ka urang sadayana
Ya, sok ayeuna dina pergerakan kehidupan orang sadayana, urang bebas tuh. Teu bebas. Ya, bahkan punten nya sanes simkuring bade ayeuna nyarioskeun ya. Pangaosan urang dina dinten Kemis model siga kieu, full sadayana dalam hitungan 1 tahun berjalan lancar teh. Teu punya ya, 2-3 minggu ke belakang geuning opeula cenah. Teu janten ngaosna ya. Rame lucu ya Bu ya, aya ngaos pare heula gitu. Ya, tajantan ibu sadayana kumarge memang suasana sareng kondisi anu memang betul-betul nuju nguji ka urang sadayana. Baik ibu sadayana, bismillah pangten dina kesempatan simkuring bade mengambil tema bagaimana kemudian kita belajar daripada hijrahnya Kanjeng Rasulullah SAW yang kemudian menjadi cikal bakal munculnya apa yang disebut dengan sistem penanggalan Islam. Ibu sadayana sakoma orang paratos pada kauninga ya. Sistem penanggalan anu kurang kauninga secara umum terbagi aya 2. Walaupun memang masih kadese anu sanesna. Mung secara umum nama aya 2 dina kalender urang sok katingali teh. Ada yang disebut dengan sistem penanggalan Masehi nyebutnya Januari, Februari dan seterusnya. Nomor kaduana ada yang disebut dengan penanggalan Hijriah ya. Nah, upami penanggalan Masehi teu kudu dibahas. Naon sababna unggah kalender tos ningalikeun model siga kitu ya tah. Penanggalan Hijriah ini yang kemudian harus kita bahas. Kumargi ibu sadayana punten simkuring secara pribadi sigana sama lah sareng ibu sadayana. Apalna penanggalan Hijriah teh lamun urang lebet kana sasi Ramadan. Bares Bu. Di luar bulan Ramadan urang sok ngitung tara. Di luar bulan Ramadan urang sok ayeuna tanggal 1 2 sok kitu tara. Tara simkuring ari ibu mah tara nya ya tah eta kan urang lemana meureun siga kitu nya nya tah sehingga kumaha eta teh senantiasa harus kemudian dikabarkan senantiasa harus diingatkan gitu bahwa urang umat Islam itu kita punya sistem penanggalan yang memang itu mengkhususkan kita untuk menguatkan ibadah orang ke Allah Subhanahu wa taala. Karena semuanya satu itu. Yang kedua ibu sadayana ada posisi yang berbeda antawis ayeuna Masehi sareng Hijriah. Satu, dari sisi pergantian. Upami Masehi pergantian tanggalna tahu sabaraha? 12 siang wengi. 12 wengi. Upami penanggalan Hijriah ya, itu pada saat ketika asar. Asar berarti sudah berganti tanggal. Itu di antawisna. Kemudian yang kedua ibu sadayana tiasa ningali dari jumlah. Ya, jumlah dalam hitungan Masehi sareng Hijriah sami teu? Halo? Masehi sareng Hijriah sami teu? Jumlah dalam hitungan 1 tahunnya beda. Nya, naon bentena upami Masehi mah itu 360-an, upami Hijriah mah sekitar 340-an lah. Nah geuning beda Ustaz, mangga kowe ibu tiasa tinggalnya Januari 31, Februari 28, Maret 30-an ya, April 31 kan siga kitu tah. Upami penanggalan Hijriah mah itu hanya 29 atau 30 ya. Geuning apal, teu apal teh lamun pas Idul Fitri ya, sok awal Ramadan sok rame nyemunya. Awal Ramadan rame tanggal sekian gitu. Takarak begitu. Di luar bulan Ramadan, di luar Ramadan sareng Syawal mah tos ieu peuling deui gitu. Ya tah. Eta pangten ibu sadayana di antawis sisi perbedaan antara penanggalan Masehi sareng Hijriah. Kemudian ibu sadayana berkaitan sareng sejarahna. Upami ningalina sejarah pami terlepat ibu sadayana awal penanggalan Masehi itu ya itu karena memang orang-orang non muslim, orang-orang Kristen zaman harita mereka syirik ke umat Islam. Umat Islam itu sudah ada sistem penanggalan. Penanggalannya kapan? Penanggalan umat Islam itu adalah ketika dimulainya pada masa sahabat Umar bin Khattab. Ya, berarti saat Umar bin Khattab, sahabat Abu Bakar, zaman Rasulullah SAW belum ada yang disebut dengan sistem penanggalan. Ya, nah, kunaon sababna nanti akan saya ceritakan. Tapi sadayana, bagaimana dengan penanggalan sistem Masehi? Nah, penanggalan sistem Masehi itu dimulai pada saat ketika orang-orang Romawi mereka melaksanakan sistem penanggalan dan itu ada kisaran 200 tahun. Ya, jadi maksudnya
kan kadang penanggalnya kan 0 tahun 2 3 dan seterusnya ya. Upami dengan masa ternyata mereka tidak seperti itu. 200 tahun berikutnya baru ada kemudian sisi penanggalan ya. Nah, kemudian bagaimana dengan sisi penanggalan Islam? Nah, penanggalan Islam itu mulai ada pada masa sahabat Umar bin Khattab. Sebab di waktu sarita sahabat Umar bin Khattab itu sudah mulai merapikan administrasi, ya, surat menyurat, ya, korespondensi antara satu tempat dengan tempat ini dikabarkan ini suratnya ada gitu. Itu pada masa sahabat Umar bin Khattab. Nah, bagaimana kemudian dengan sistem penyebutan bulan? Ya, dalam hitungan 1 tahun ada berapa bulan Bu dalam Islam? 12. 1 bulan Muharram, yang kedua Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Akhir, kemudian Rajab, kemudian Sya'ban, Ramadan, kemudian Dzulqa'dah, Dzulhijjah, gitu ya. Kita diantaranya besadayana dalam bulan-bulan dalam ajaran agama Islam. Tah eta nami-nami bulan teh zaman Kangjeng Rasul ketos aya. Gitu ya. Mung memang panganten ibu sadayana teu acan sami sapotos pada masa Umar bin Khattab. Nah, kemudian Umar bin Khattab ngembalkan para sahabatnya atuh kumaha cenah ieu teh nya dalam sisi penanggalan teh piraku misalna aya bulan ungkul sebut saja misalnya bulan Muharram, bulan Muharram mana ya, bulan Muharram nuja tahun ke-100, bulan Muharram tahun ke-sabaraha gitu tidak disebutkan. Tah maka kemudian disepakatilah itu dimulai misalnya pada saat ketika Rasulullah SAW melaksanakan hijrah dari Mekah ke Madinah gitu Bu ya. Eta diantawisna. Kenapa kemudian mengambil seperti itu? Karena dikabarkan bahwa pada saat itu kemudian sudah mulai munculnya awal yang disebut dengan kebangkitan Islam. Ibu sadayana salit membahas tentang bagaimana hijrahnya Rasulullah SAW. Sebagaimana yang sudah kita pahami Ibu sekalian bahwa Rasulullah SAW melaksanakan dakwah di 2 tempat. Ada yang disebut dengan periode Mekah, ada yang disebut dengan periode Madinah ya. Pada saat periode Mekah yang 10 tahun itu Ibu sekalian, Islam sudah mulai disebarkan dan sudah cukup banyak orang-orang yang menganut ajaran agama Islam gitu ya. Kemudian yang kedua ada yang disebut dengan periode Madaniyah, Madinah ya. Nah, maka Ibu sadayana dalam hal ini kita bisa melihat ada beda posisi antara ayat yang turun pada masa Mekah dengan ayat yang turun pada masa zaman Madaniyah ya. Pamitalapat ulama tafsir menyebutkan upami ayat Makkiyah ayatnya pendek-pendek, ayat ayat Mekah pendek, ayat Madinah panjang ya. Kemudian ayat Mekah dimulai dengan kata-kata ya ayuhan nasu, upami ayat Madaniyah ya ayyuhallazina amanu ya. Upami ayat Makkah berhubungan dengan masalah akidah, keyakinan ya. Kemudian kalau misalnya ayat Madaniyah baru kemudian berhubungan dengan masalah syariah, melaksanakan sholat, zakat, saum segala macam. Itu terjadi pada ayat-ayat Madaniyah gitu ya. Kemudian Ibu sekalian, kisah sedikit tentang kisah zaman Rasulullah SAW. Jadi karena melihat bahwa orang-orang kafir itu melihat Muhammad dikening menijagoan gitu ya. Sedemikian banyak orang yang kemudian sudah mengucapkan 2 kalimat syahadat. Nah teras tadi maka kemudian mereka bermusyawarah, oh iya satu kata kuncinya siapa? Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Ibu sadayana orang-orang kafir Quraisy zaman harita kemudian mengumpulkan sekian banyak pemuda-pemuda yang kekar, yang gagah, pokoknya lah Jagar mulai zaman ini gitu Bu ya. Nah, dikumpulkan kemudian untuk apa? Untuk kemudian mengelilingi yang murilingan bumina Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Nah, kemudian Ibu sadayana memang dalam sejarahnya nya eta Kangjeng Rasulullah wasallam karena memang jiwa kepemimpinan beliau nya anjeunna ngalaksanakeun hijrah itu tidak panggeulana gitu. Sabab lamun misalnya punten nya Bu ya. Kalau misalnya beliau cari aman, geus panggeulana gitu Kangjeng Rasul. Tapi tidak. Rasulullah SAW justru memperlihatkan orang kafir Quraisy seperti tunjuk ke saya. Target man-nya itu adalah saya gitu. Nah, maka pengantar Kangjeng Rasul adalah orang yang terakhir untuk kemudian melaksanakan proses hijrah ya. Nah, kemudian Ibu sekalian dalam proses selanjutnya, nalika eta Kangjeng Rasulullah SAW melaksanakan proses hijrah eta, maka anjeunna milih 2 sahabatna. Satu ada yang disebut dengan sahabat Abu Bakar Siddiq sebagai pendamping beliau ketika beliau melaksanakan hijrah.
Anu nomor kedua ada yang disebut dengan sahabat Ali bin Abi Thalib. Ya, mantana upami sahabat Abu Bakar mah nya panginten sahabat nya panginten ashabiqun al-awwalun, termasuk juga adalah mertuana Kanjeng Rasul. Sebab putrana ti Abu Bakar itu ada yang disebut dengan Siti Aisyah yang kemudian nanti menjadi istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua ada juga yang disebut dengan sahabat Ali karramallahu wajhah. Emang tugasnya Sayyidina Ali jantan naon? Sayyidina Ali tugasnya adalah menggantikan tempat posisi Kanjeng Rasulullah SAW bobo gitu. Gitu Bu ya. Sebab yang dari target mereka seperti itu. Nah, panten ibu sadayana gancangna carita Kanjeng Rasul sudah bersiap-siap, orang-orang kafir Quraisy sudah muncul di sana sampai kemudian dalam kondisi tertentu mereka kemudian malah tertidur, tidak berani untuk masuk kepada rumahnya Rasulullah SAW. Eta mah kekuasaan Allah gitu. Gitu ya. Nah, sehingga ketika sudah dalam di tengah kegelapan malam, Kanjeng Rasul kemudian berangkat sareng sahabat Abu Bakar Siddiq, kemudian yang ditinggalkan di situ adalah sahabat Ali bin Abi Thalib. Ya, nah, gancangna cerita ibu sadayana, mereka kemudian terbangun, wah geus peutik, wah Muhammad di sana ini cenah. Nah, kitu tingali tapak kakina gitu. Sebab panginten kan aya langkah-langkah padang pasir. Nah, terus ibu sadayana mereka langsung ngadongkapan ke kamar Kanjeng Rasul, ketika dibuka arek dihantam ternyata Rasulullah SAW sudah tidak ada. Ya. Kemudian perjalanan Kanjeng Rasulullah SAW sareng sahabat Abu Bakar sampai kemudian ke Gua Sur. Ya, salah satu di antara gua yang kemudian tempat berlindung Rasulullah SAW. Nah, terus salajengna ibu sadayana ketika sudah sampai di sana dengan izin Allah Subhanahu wa taala, di bawah eta Gua Sur teh panginten ada yang disebut dengan burung merpati. Aya burung japati anu tiba-tiba kemudian antep di dinya teras panginten bertelur. Kemudian juga ada yang disebut dengan sarang laba-laba gitu ya. Tah, itu di antara bukti kekuasaan Gusti Allah. Ari nu ngaranna sahabat Abu Bakar terus ngadeg-deg. Nya panginten kan nya diudak-udak taruhannya nyawa teh ya gitu. Kitu nya. Tapi kemudian Kanjeng Rasul menguatkan la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Wahai Abu Bakar, anjeun tong galire tong sieun tong kuatir. Ini yang apa yakinkan dia urangna dilindungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu Bu ya. Maka kemudian ibu sadayana Kanjeng Rasul didinya tadi diuningakeun bahwa anjeunna tinggal di Gua Sur eta menghindari ancaman tiata para pemuda kafir Quraisy itu sekitar 3 malam. Jadi sanesa peuting 2 peuting nya punya 3 wengi didinya teh gitu ya. Kumaha tuang leutna Allah alam eta mah pasar ke Gusti Allah gitu ya. Nah, kemudian ada penggalan cerita juga dalam kondisi seperti itu Kanjeng Rasulullah SAW tertidur di pangkuan sahabat Abu Bakar Siddiq ya. Kemudian tiba-tiba ada 1 ekor ular yang kemudian bade ayeuna macok karena sampai anak sahabat Abu Bakar. Lamun misalnya sahabat Abu Bakar menghindar, maka Kanjeng Rasul bakal gugah. Lamun misalnya anjeunna cicing, Kanjeng Rasul bakal tetap dumanina bobodina eta pangkulaman sahabat Abu Bakar, tapi pakai resikona eta sampean sahabat Abu Bakar bakal dinaonta, bakal dipacok gitu ya. Tah, ibu sadayana subhanallah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan kekuasaan Gusti Allah, saking kumahabahna, saking kumika cintana eta sahabat Abu Bakar, anjeunna membiarkan sampeana dipacok orang. Ya, saking kunaon, saking punya Kanjeng Rasul. Sebab lamun enak Kanjeng Rasul, gugah panginten anjeunna bakal merasa kecewa gitu. Ya, sudah panginten ngaganggu karena isyarat Rasulullah SAW. Tapi ibu sadayana itu diantawis salah satu bentuk kemahabahan sahabat Abu Bakar terhadap Rasulullah SAW. Ya, terus panginten gugah tetapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala saparatos gugah ditaroskeun eta kunaon dipacok ore nya panginten diusap dijampe damang sama harita kene kitu eta. Eta panginten ibu sadayana sepenggal kisah tentang Rasulullah SAW melaksanakan proses hijrah di Mekah ke Madinah ya. Nah, kemudian ibu sadayana berkaitan sareng masalah hijrah ieu tadi parantos diuningakeun ya, mangga ibu sadayana mungkin tiasa muka di bumina masing-masing surat An-Nisa ayat anu ka-100 ya. Ayat yang menggambarkan, yang memerintahkan kepada kita bahwa kita diharuskan untuk berhijrah, untuk berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, yang insya Allah di tempat tersebut maka akan ada banyak bagian keberkahan milik Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua berkaitan sareng masalah hijrah ieu ibu sadayana oge panginten urang tiasa ngambil dari hadis Kanjeng Rasulullah SAW dina hadis arba'in. Insyaallah ibu sudah sangat paham
innama a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa wa man kanat hijratuhu ilallah fa hijratuhu ilallah wa man kanat hijratuhu dunya yusibuha awi meraatin yankihuha gitu nyebutnya sareng Rasulullah SAW saknya nyana sampurnana hiji amal itu tergantung daripada niat. Lamun si jalma niat hijrahna karena Allah Subhanahu wa taala maka eta si jalma akan mendapatkan kenikmatan beribadah Allah Subhanahu wa taala. Lamun si eta si jalma niat hijrahna ibu sadayana pikeun dunia yusibuha dia akan mendapatkan pendapatan maisyahna di dunia karena memang dia hijrah untuk dunia. Awi mraatin atau karena dia hijrah karena perempuan maka dia akan mendapatkan gitu ya apa yang menjadi targetnya seperti itu. Tamakan ibu sadayana di posisi niat adalah sesuatu yang sangat penting. Orang bade ngalaksanakan hiji perkara utamikeun niat orang sadayana ya upami tadi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan kabeh kana 3 bagian kahiji jalmi anu ngalaksanakeun hijrah teh kana Allah Subhanahu wa taala. Kedua jami anu hijrah itu gara-gara dia ingin mendapatkan keduniaan. Nomor katiluna dia berhijrah itu karena ingin mendapatkan perempuan atau pasangannya. Ya tak. Ibu sadayana lamun misalnya orang hoyong tilu-tiluna sae eta pangitan hak urang ya ngalaksanakeun hijrah. Ngan anu paling utama mah panginten ya urang kedah ngalaksanakeun hijrah itu karena Allah Subhanahu wa taala ya ta. Insyaallah ibu sadayana lamun urang hijrah karena Allah dunia urang bakal menang, akhirat juga urang bakal menang. Awewe atau pasangan juga kita akan dapatkan. Amin ya Allah ya rabbal alamin ya ta. Ibu sadayana tetap paten gambaran yang berkaitan dengan masalah niat ya. Jantan hijrahna Kangjeng Rasulullah SAW di Mekah ka Madinah juga para sahabat memang berbeda-beda keyakinan. Aya anu memang ngalaksanakeun hijrah di Mekah ka Madinah hoyong mendapatkan karunia Gusti Allah sabab memang ketika di Mekah mereka diintimidasi, ketika di Mekah misalnya mereka dipersekusi, ketika di Mekah mereka diharu ganggu gitu ya. Ketika di Mekah mah teu bebas ngalaksanakeun ibadah teh gitu. Urang mun hijrah jeung Rasulullah sok silakan Mekah hijrah. Ya, aya oge panginten zaman hari teh busadayana mereka yang melaksanakan hijrah itu adalah untuk mendapatkan apa yang disebut dengan dunia. Kenapa? Karena pakasaban di Mekah mah tidak begitu menggembirakan. Hayang pindah we ka mana? Ka Madinah gitu. Teu naon sareng sosok mangga silakan dunia bisa diudah. Gitu nah. Aya oge anu hijrah ti Mekah ka Madinah itu gara-gara mengikuti ka nu jadi pasanganana gitu. Ya nah, nu jadi pasanganna eta itu yang menjadi target hijrahna eta jalmi. Tamakana ibu sadayana nya upami urang hoyong terang karena berbagai macam hal ihwal anu berkaitan sapertos kitu memang panginten urang kada khusus mempelajari karena kitab suci Al-Qur'an. Urang kada khusus mempelajari karena minimal terjemahan lah gitu. Urang macakeun ari hanya sebatas model sikap kitu mah kita tidak akan terlalu dalam. Tapi karena tadi tentang ibu sadayana satu bahwa apa yang disebut dengan hijrah itu adalah proses penanggalan yang dilaksanakan oleh sahabat Umar bin Khattab. Kemudian yang kedua hijrahnya Kangjeng Rasulullah SAW itu adalah sebagai salah satu momentum Kangjeng Rasulullah ngajak para sahabatnya, ngajak umatnya untuk berpindah ya di kota Mekah ke kota Madinah ya. Nah diantara seperti itu. Kemudian ibu sekalian, ya, berkaitan cara masalah hijrah. Maka di dia orang tiasa ngambil dua kesimpulan. Pertama, ada yang disebut dengan hijrah itu dalam bentuk fisik, anggota badan orang. Ya, nah, anggota badan orang. Kemudian yang kedua ada yang disebut dengan hijrah non fisik, lain anggota badan orang, tetapi lebih kepada posisi keyakinan orang. Nah maksana misalnya kayak sadayana yang berkaitan dengan fisik itu misalnya enak orang hijrahnya di tempat-tempat anu memang bisa ngalaksanakan syariat keislaman. Misal ya Bu ya, kan orang mah di tempat di geuning teueun tempat teh dipakai usaha hese, dipakai ibadah geuning hara rese kunaon sababna lingkungan masyarakat tidak nyaman. Ya sudah kemudian kita pindah. Ya, itu yang disebut dengan hijrah dalam bentuk fisik ya. Nah, nomor kedua misalnya ayeuna urang hijrah di tempat anu memang dominasi orang-orang kafir, orang-orang non muslim ke tempat yang misalnya lebih islami. Bertanya Bu nya, saya pikir kita sepakatlah
bahwa nu ngaranna amal ibadah yang kita kerjakan masih didominasi ke tempat. Ya, simkuring. Mudah-mudahan ibu juga samanya. Masalahnya upami ayeuna urang misalna menempati satu tempat, eta tempat enak kalau ibadah, urang merasa tawadu. Walaupun memang prosesnya berat. Tapi ketika misalnya si eta tempat tidak menjadikan kita bersemangat, biasa sekolah dah hese. Punten ya Bu ya. Pengalaman pribadi simkuring. 4-5 ya sekitar 7 tahun 8 tahun ke belakang lah ya. Tersana Ustaz Jaki ngamanan ka simkuring, Ustaz Samsam tolong bantu saya ya. Ustaz saya tunjuk menjadi kepala asrama. Aduh, kepala asrama saya bilang. Kumaha Ustaz, sok maka silakan saya percaya ke antum. Antum tamatan pondok pesantren bisa merasakan kondisi di pondok kumaha gitu. Ya sudah, bismillah Ustaz saya coba laksanakan ya. Awal-awal na ibu sadayana ya, di setahun 2 tahun pertama seunggah. Naon sababna kada angkat di rumah dinas ke asrama ngagugakeun murang kali, kemudian batur matur mujeunna sare ibu apal barudak hatoy ya, kelas middle up anu masantren ge kudu dikitu segala macam siga kurang kudu digudangkeun. Eta teh ibu sadayana ya Allah ya Rahman ya Rahim menyebutnya ujianna sangat dahsyat. Kadang-kadang budak ayeuna dihudangkeun hese nya disemprot kalakah ngajakan gelut ya. Teh eta kalak ngejebretkeun pantau. Aduh pokona mah gitu ya. Nah, tetapi Bu sadayana itu dalam kondisi negatif. Nah, madarat ngakon simkuring, ujian kau simkuring. Tapi pada lain saat saya juga merasakan subhanallah ternyata geuning kekuasaan Allah saya rasakan. Naon sababna? Pada saat ketika berangkat ke asrama berarti urang teh kudu taki-taki. Urang teh kudu loba istighfar, urang teh kudu loba zikir. Naon sababna? Urang mah hanya manusia yang hanya sekedar bisa ikhtiar. Anu ngahudangkeun eta budak pada panggil sanes urang. Nah, eta mah bentuk kekuasaan Allah Subhanahu wa taala ya. Nah, kemudian ibu sadayana, nah itu pada saat ketika murangkali ayat minimal yang saya rasakan, satu sholat tahajud jadi kajaga, yang kedua subuh jam janari misalnya jam 3:04 jam 4 kita sudah melatih kesabaran, yang ketiga misalnya temah wirid dzikir baca Quran sholat berjamaah subuh bisa kajaga. Naon sababna? Sabab gaduh tanggung jawab murang kali kudu dibugahkeun. Gaduh tanggung jawab murang kali kudu ngalaksanakeun salat berjamaah. Itu satu poin. Nah, tetapi pada bagian lain pada saat ketika murang kali murang kali misalnya masa liburan, taya di pondok, taya di masjid, taya di kelas. Kira-kira aya agenda kedah lebet ka asrama teu? Aya tugas ayeuna kedah ngagugahkeun teu? Aya tugas kedah ngalaksanakeun salat berjamaah teu? Dah henteu. Tentunya kumaha. Jadi sholatnya di mana? Di bumi. Berjamaah tuh. Kadang-kadang boleh dikatakan orang kaberangan atau simkuring gitu Bu ya. Nah, duka ibu mah insyaallah mau gitu ya. Nah, maksud itu tadi yang saya ceritakan itu adalah bagaimana kemudian musadayana upami urang ayeuna tempat yang memungkinkan, suasana yang memungkinkan, maka biasanya sok ngajurung ka urang sadayana pikeun ngalaksanakeun ibadah Allah Subhanahu wa taala. Katos semuanya. Nah, itu diantaranya apa yang disebut dengan hijrah yang kedua. Nah, kemudian yang ketiga ibu sadayana apa yang disebut dengan hijrah kita itu dari tempat yang penuh dengan kemaksiatan kepada tempat yang penuh dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, tapunten ibu sadayana bagi anu namina tempat itu amat sangat mempengaruhi kepada kita. Ya. Punten ya. Kamari misalnya pada saat ketika Idul Adha. Dari Idul Adha kamari punten simkuring dicaul biasa takbir dilaksanakeun. Kemudian ayeuna nanti teh salat Idul Adha dilaksanakeun. Kemudian pemotongan hewan kurban tetap dilaksanakan, tidak ada masalah gitu. Ya. Nah, tapi ternyata ibu sadayana punten ya, itu pada saat ketika malam-malam ada yang sengaja telepon ke simkuring. Kang di mana? Oh, nuju di barat Ustaz. Kumaha gitu pada takbiran? Oh, insyaallah bade santai gitu. Salat Id kumaha? Ya insyaallah salat Id dilaksanakeun santai. Emang kumaha gitu? Eta kumaha cenah aturan-aturan pamarentah? Punten Ustaz cenah da simkuring insyaallah di caul mah cenah aman. Daya nengarana sampai terpapar segala macam semuanya juga dalam keadaan sehat. Mana make tong ka masjid cenah gitu. Ah udah mah bade bumi, oh mau mangga silakan gitu. Ustaz bade di bumi mangga, bade di masjid. Nah, naon make kudu Ustaz? Punten cenah abdi mah ngarumaoskeun upami abdi takbiran di masjid apa di bumi, mah ngajamin abdi biasa takbiran. Paling abdi nyepeng naon tah? Apa ya? Simkuring, gitu ya tah. Tapi lamun misalnya abdi
takbiran di masjid insyaallah abdi nyepengan HP keneh gitu ngan panginten sama simkuring teh ibu sadayana lamun abdi nyepeng HP lamun abdi takbiran di bumi bari nyepeng HP sigana lebih loba nyepeng HP ada daripada naonna takbiranana tapi lamun simkuring ayeuna di masjid insyaallah sanajan bari nyekel HP sigana lebih loba takbiran daripada nyekel HP atuh kebatur kan mode siga kitu nya punya tah makana ya bismillah panganten simkuring mah di itu panganten laksanakan alhamdulillah di dieu kan ibunya ya kemudian ibadah kita laksanakan tidak ada masalah tah ibu sadayana itu salah satu di antara fenomena yang kita rasakan hari ini orang melaksanakan ibadah nah make kudu diulah-ulah nya orang enak beri ngalaksanakan pejabat nah make kudu masih kita ditutup gitu selama ayeuna orang protokol kesehatan selama orang dalam kondisi sehat walafiat selama kita bisa menjaga diri ya kenapa tidak atuh kecuali lamun misal punten diantawis ibu sadayana yang hari di sini ada yang dalam kondisi batuk pilek ada dalam kondisi sehat misalnya ya sudah tahu diri saja gitu nya aduh abdi mah kirang sehat punten abdi udah gitu aja selesai gitu nya tajantan ibu sadayana itu ulah dugi ka ayeuna urang dalam kondisi sehat hayo pasti kita kalau kadinaon ditutupan punten nyabunya kita melihat fenomena hari ini jalmi anu berangkat ka masjid itu kudu loba di naon kudu loba di ayunkeun kudu loba di bibita gitu ya sok lamun misalnya masih kita teh di bibita siga kitu mah masih kita tutup atau wassalam gitu ya. Tah makana ibu sadayana nu tadi teh jadi ada yang disebut dengan hijrah dalam bentuk fisiknya urang pindah tina tempat anu loba maksiat ke tempat anu bersih urang pindah ti bumi urang ka mana ka masjid gitu ya urang pindah tina tempat anu orang-orang kafir kepada orang-orang Islam itu yang disebut dengan hijrah fisik ya. Nah, yang kedua ada yang disebut dengan hijrah non fisik. Non hijrah non fisik itu berpindahna diri orang sadayana nya tina orang sok ngalaksanakeun kamaksiatan tina orang ngalaksanakeun kana kataatan Allah Subhanahu wa taala. Tina orang kondisi orang hoream sangeuk ya maeroh teh hoream Maero nyebunya, tak berpindah kepada orang bersemangat melaksanakan ibadah itulah yang disebut dengan hijrah ya tak. Ibu sadayana pengertian eta diantawisna sehingga dengan kondisi hijrah eta maka insya Allah ya baik insya Allah pengertian orang sadayana akan senantiasa menyiapkan diri orang sadayana dalam kondisi bersemangat melaksanakan ibadah Allah Subhanahu wa taala ya. Ulah dugi ka tahun 1442 siga kitu nya ayeuna tahun 1433 juga sama siga kitu ulah nyebutnya. Nah sabab panten anu karaos-karaoskeun semakin beh dieu tantangan urang semakin lebih banyak kemudian juga kondisi fisik orang semakin berkurang ya. Lamun misalnya ayeuna urang keur bersemangat mah jangankan ayeuna untuk yang fardu ya jang sunat ge kurang dipidang mah ya lamun orang kenal tak orang keur semangat orang keur sehat tapi lamun orang keur teu damang sok nya aduh ibu sadayana nya ya jangankan untuk yang fardu jangankan untuk yang sunat yang fardu oge ke kondisi siga kitu mah lebih terkesan hanya sekedar menggugurkan kewajiban gitu Bu ya. Tamakan ibu sadayana nya simkuring ngajak ka ibu sadayana yuk kita sama-sama bismillah ya dengan kemudian kita proses kamari ngalaksanakeun peringatan tahun baru Islam 1443 Hijriah ieu sok urang hijrahkeun diri urang sadayana supaya orang lebih kuat ngalaksanakeun ibadah Allah Subhanahu wa taala ya. Upami timu perterusan ibu emang Pak Ustaz kudu teu peringatan teu kudu ibu nya peringatan kami tidak harus gitu eta mah bade ibu ngalaksanakeun sae gitu supados orang teh sadar gitu kan orang teh kedah sering dielingan nyunggunya ya kedah sering dielingan supaya orang sadar oh orang teh boga tahun yang disebut tanggal tahun dalam penanggalan hijriah gitu nya cek ibu teh abdi mah ada loba kasibukan itu ya segala macam wah teu naon gitu ngan minimal ibu sadayana nya nu tadi teh ya sok bacakan setiap awal bulan ya awal tahun Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was sakinati wal afiati wa rizqil hasani lima tuhibu wa tardo Rabbuna wa rabbukallah hilalun khairin wa rusydin gitu ya eta doa setiap awal sasi yang kemudian kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan orang senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu sadayana
itu barangkali mungkin beberapa yang bisa disampaikan ya berkaitan sareng urang sadayana enak tos tibana karena 1443 Hijriah ya. Ulah dugi ka urang teh apal. Urang teh apal kana sejarah, urang teh apal kana jujutan kisah masa lampau itu kumaha gitu ya. Ya, jadi non tanggal 10 oh ya mohon pre tahun larang sudah selesai bukan, tapi kemudian ada sisi-sisi yang kemudian harus kita gali ya. Nah, di antara sareng kumaha tadi sudah saya sampaikan satu ya, mangga ibu tiasa muka dina surat An-Nisa ayat anu ka 100 ya. Yang kedua hadis dari Rasulullah SAW yang menyebutkan tentang hakikat daripada niat, innamal amalu binniyat. Kemudian yang ketiga ya, bahwa awal mula sistem penanggalan Islam itu adalah mulai dari hijrahnya Rasulullah SAW dari Mekah ke Madinahnya. Rasulullah SAW ditemani oleh dua orang sahabatnya. Satu ada yang disebut dengan sahabat Abu Bakar Siddiq yang mendampingi beliau dari mulai pemberangkatan Tibu Mina sampai dengan kota Madinah ya, yang sebelumnya singgah dulu di Gua Sur selama 3 hari ya. Kemudian yang kedua ada sahabat Rasulullah SAW yang disebut dengan Ali karamallahu wajhah ya, di mana eta sahabat Ali berani mempertaruhkan nyawana dengan kemudian istirahat bobok dina pangkulaman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu ya. Kemudian kabupaten Wisadayana berkaitan sareng masalah hijrah ieu nya panginten kabagi kana dua bagian, ada yang disebut dengan hijrah fisik, urang berpindah ya ti hiji tempat anu ayeuna ngahesekeun kana ibadah ka Gusti Allah kepada tempat yang lebih memudahkan kita untuk melaksanakan ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ya. Tijah tina tempat kafir ka tempat musyrik, hijah tina kemaksiatan karena kataatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebut dengan hijrah makani ya. Nah, yang kedua aya oge yang disebut dengan hijrah non fisik ya, atau non hijrah keyakinan urang sadayana. Urang ngalawan tina hawa nafsu, urang ngalawan tina rasa kahoreang, urang ngalawan tina kasangeup urang sadayana pikeun ngalaksanakeun ibadah dipaksakeun ku urang supaya urang lebih bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah Allah Subhanahu wa taala ya. Asumsi yang paling dasar di awal kusim kuring tanda perang udingakeun ya, urang sadayana kedah nyiapkeun diri urang sadayana perbekalan menuju kepada hari akhirat. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa ya. Nah, make kudu siga kitu Pak Ustaz, ibu mah sangat tingali nya. Zaman ayeuna berbagai macam penyakit seueur ya. Zaman ayeuna jalmi anu ngantunkeun seueur. Bahkan zaman ayeuna mah anu ngantunkeun itu bukan dalam hitungan tahun per tahun, bukan dalam hitungan bulan per bulan, bahkan sudah dalam hitungan entah menit ke menit, jam ke jam gitu ya. Aduh subhanallah. Jeung anu paling mengkhawatirkan itu ibu sadayana yang banyak wafat pada saat itu adalah para alim ulama ya. Sok ibu tiasa ngemuatan lamun alim ulama sebagai sumber keilmuan anu atas aya, kira-kira orang bade naoskeun ka saha ya. Oh aya guruna, oh dia jago tafsir, orang teruskeun, alhamdulillah selesai urusan tafsir. Oh aya guruna non sabawan, oh dia mah jago hadis, orang teruskeun, selesai urusan hadis. Oh aya guruna eta jago dalam bidang fikih, selesai orang teruskeun, selesai. Kan siga kitu. Aya lamun mantan tos araya ya, badan orang teruskeun ka saha anu aya oge panginten nyata mah ecek-ecek ya. Bahkan mudah-mudahan ibu sadayana yang ada pun mudah-mudahan bisa banyak belajar sehingga panginten ibu sadayana lebih menguatkan urang sadayana tiasa bertanya, tiasa lebih mengamalkan muatkan ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala ya ta. Eta panginten ibu sadayana hal yang bisa disampaikan. Kesimpulan nama mudah-mudahan sakalideui kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala tahun baru 1443 Hijriah yuk urang sami-sami berhijrah diri urang sadayana muatkan amal ibadah ke Allah Subhanahu wa taala ya. Cekap ibu sadayana 32 menit saya berbicara di hadapan ibu sadayana anu sayana eta mah panginten ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, anu awana panginten kalepatan simkuring kasalahan ku simkuring, mudah-mudahan anu didugikeun ageng manfaat pikeun urang sadayana. Doa mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keberkahan ka urang sadayana. Atur nuhun, wa'alaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.